gagah gitu. Wih, ganteng. Wah. Aing ngaran teh Rudi naon atuh nu asli? Ngaran saha? Ngaran. Rudi naon? Oh, Rudi Guntara pemain Persib. Pemain Persib batu. Bahula. Naon? Pemain naon? Angkatan laut. Corona. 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 Ini pastor corona. Oh gitu, oh. Okelah kalau corona. Begitu mah. Ya, sip. Hai corona orang mana? Pastor atau corona orang mana? Kita orang-orang. Mana? Kumacing. Jalan naik pastor kieu. Oh, oh, masker. Pakai masker lain pastor. Cok pakai contohan kumah. Contohan kumah. Engke le, engke tedenela rokona. Tedenela rokona. Masker kumah. Pastor. Master pakai master. Panter gitu jawaban. Oh, oh gitu. Penghandal corona. Ame ta corona. Oh, oh bener. Panjang nama jadi corona meureunnya. Oh, eh. Gitu. Kan bisa gitu sih ya, kumaha? Corona. Corona. Bisa eta diberena. Tadi ya. Paster, bisa paster. Amerika disaha. Oh, jong. Oh. Jong saha? Baro. Ngarana teh naon eta? Ngarana eta naon? Motor. Master, master. Warna naon eta, Rod? Warna naon? Biru. Biru. Mana nempo warna biru? Mana biru sih balik eta? Poho batu teh nyarahon. Kopi naon eta? Kapal api. Kapal api. Kapal. Hideung, hideung. Eta naon warna naon ningali? Lain. Ieu paster, paster. Bareum. Oh, bareng. Kan kadieu. Bareng dikit. Eta rokok naon eta? Rokok naon eta? MLD. MLD. Tapi bak. Naon? Jualan karekeun. Isukan poe naon? Heeh. Isukan poe naon? Motor. Oh, poe motor.